Alhamdulillah wali sadayana. Mudah-mudahan Allah khusus setelah ini supaya dilakukan pihak Allah Subhanahu wa taala. Amin. Saur Imam Ghazali salah sahih bentuk hisab atau saur Nabi dina hadisna hasibu qabla an tuhasabu. Marane kabeh teh kudu bisa ngahisab diri sorangan sareng teh ku Allah dihisab. Ya urang kudu masih ada kesempatan kita ngahisab diri urang sorangan sareng teh di akhirat dihisab ku Allah. Saur dina Umar man hasaba nafsa saha jelema anu sok ngahisab diri sorangan insyaallah hawana ala hisab akan mendapat keringanan hisab di akhirat. Salah sawios bentuk hisab saur Imam Ghazali mah lebih tepat ngahisab tentang benar jeung salah. Ulah waka atau disebutkan ulah dina jumlah panggawean. Jumlah panggawean ulah sabaraha poe salat sabaraha kali. Ulah ngahisab puasa getol. Ulah ngahisab wiridan ngaji Quran, silaturahmi dan macam-macam sedekah jariah bisa. Sabenerna mah langsung kadinya kurang tepat. Hisab anu paling halus teh bener atau salah. Dan hisab paling tepat. Jadi ke jumlah kurang sholat tak ngumpul misalkan, tapi hisab bener salah. Tak kurang teh moal pernah nyaho benerna jeung salahna salah kurang banget. Rata-rata secara umum kalimat hisab sok targetna objekna teh jumlah amal. Jumlah amal maka rata-rata lamun urang bulan puasa teh 2 palitan, 3 palitan. Dia target. Tapi terpikir teh benar salah. Ya. Maka insyaallah sanujan saeutik amal ketika benar. Itu lebih mungkin bagi kita para para mau diterima amal lamun itu. Mudah-mudahan urang itu sakulah sakadar aktivitas ngumpul minang ngaji. Ya, wah minang ngaji tak ulah dihitung minang ngajinya sebenarnya. Tapi kudu dipikirkeun urang teh geus ngaji can. Jadi kayaknya hosa. Mudah-mudahan Allah masih ada tambahan. Amin. Bang, soal ibadah haji mah lebih tepat upami kewek pembulan mempelajari khusus haji. Ayat kita namanya khusus haja wal umroh. Orang guna karena bab lain jihad. Atas Tifayun pernah disinggung ayat obat kalimat dawuhan Allah. Ya kan? Kutiba alaihimul qital. Kutiba alaihimul qisas. Kutiba alaikumul wasiyat. Kutiba alaikumus siyam. Kalau ahli tafsir berarti sepihak, sejajar, sebab dimulai itu kalimat yang sama, itu sama. Maka di ayat dawuhan Allah, kutiba alaikumul qital, diwajibkeun kamarane kamu perang. Dan
Allah madawu infiru khifafan wa thiqalan. Ini pokoknya dek terasa berat, rek terasa ringan. Terasa berat dina segi biaya atau terasa berat musuhna. Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. Mare kabeh kudu jihad teh pake harta maneh dipake awak. Jadi mempergunakan awak modal fi sabilillah. Illa tanfiru lamun maneh teu arelit yu'adzibhum azaban alim. Bakal disiksa maraneh ku siksaan anu pedih. Ieu ningali ayat-ayat ieu jelas jelema menolak nuhmu diancam siksa. Maka hukumna teh fardhu atau disebut istilah wajib. Namun kata kalau wajib dilaksanakan dosa. Tapi ayat dawuhan Allah la yastawil qa'iduna minal mu'minin. Muhasabah jamaah-jamaah yang duduk-duduk saja dengan perang. Minal mu'minin. Tapi nu tadi teh goiro ulil duro lain diuk dina harti aya madorot dibandingkeun wal mujahiduna fi sabilillah jelema mihit kamedan perang di jalan Allah. Berarti ngagambarkeun dua aya jelema nu teu ini perang duduk-duduk saja kehidupan ayah oge nu ieu perang kira kelompok. Tapi Allah teh bahasana la yastawi teu sarua. Saur ahli tafsir dijelaskeun salanjutna ayat wa kullan tiap-tiap kelompok nu tadi rek anu duduk-duduk saja rek ini terjun ke medan perang wa'adallahu husna. Allah janji kamu dua tadi akan diberi hak pahala sesuai husna ka Allah. Berarti dia hanya untuk ini perang. Ayo kita lihat perang. Kusabab ayat dua nu berbenturan maka disimpulkan di dieu teh artina wajib kifayah atau fardhu kifayah. Bahasa Indonesia bernya fardhu kifayah. Dan muhasabah fardhu kifayah dina bidang tertentu dina urusan perang. Ya, muhasabah badai urus mayit atau kifayah bisa disebabkan jeung prosedur jeung aturan teu sawa. Kalau gitu saha anu kudu ieu perang teh. Kanji mukhalaf. Sok. Aya nama ujian ini mukhalaf. Disebut taklif atau mukhalaf. Orang yang sudah layak diberi tanggung jawab. Jelema tanggung jawab teh jelema anu berhak menerima, berkewajiban menerima tanggung jawab. Dewasa fisik awakna,
berarti lamun di ke medan perang awak nu kumaha nu kudu. Kedua, disesuaikan dengan jenis kewajiban. Berarti perang. Taklif kusabab jelema teh kudu dewasa secara fisik, maka berwajib ke budak. Dan memenuhi syarat diantaranya lamun ayat cacat fisik, termasuk cacat fisik anu minimal itu bisa lupa atau lengan ke fleksibel malah membina serius ya fleksibel kamu namun anu tepat kita singkat menolong utawa otomatis terkudu keluar perang. Putra Sayyidina Umar ketika perang Uhud kulit umur 14 tahun. Datang ke kanjeng Nabi, ya Rasulullah, abdi Nabi bisa bebas. Bisa ke abdi milih perang umur 14 tahun. Orang umur 14 tahun. Falam yuzisni fil maqatalah, maka Nabi terdidik jadi can wajib ia maka dari standar 14 tahun ke anak teh can kategori balik. Jadi fisik memenuhi syarat ya, ulah ayat cacat bisa dalam cacat dari suka dua gering cacat, gering berarti gering masa kali-kali kayak cacat, kayak penyakit dawuhan Allah laisa alal a'ma haraj wala alal haraj wala alal marid haraj, tidak ada dosa, tidak ada kewajiban perang keur nolong jeung sajadi keur nu cacat fisik khususnya lengan jeung suci yang kenuri laisa alabu apa wala alal marid. Terus dari orang-orang lemah, maka lemah teh lanjut usia diantaranya atau awe kategori umur apa di asup benar jadi awe wajib berangkat ke medan perang. Tapi asal sejarah membuktikan loba awe nu perang. Loba. Antara perang teh bahwa siga mungkin ada model main bola. Model main bola. Berangkat kemudian berangkat pulang nyerbu, berangkat ke alhamdulillah, tapi berhari-hari. Seminggu, 2 minggu, sebulan, 2 bulan. Tiap hari beting urut cukup dari tinggal. Jadi lo nggak mau kelabang ketika ini apa? Ini apa? Amanah cerik gering wala ala ladina layajibuna mayunfikuna hawazun jeung termasuk jamaah nu teu bogaeun modal. Saperang teh kudu meuli bedog. Mun ayeuna meuli bedil, mungkin oge meuli keril. Mun ayeuna. Lantaran dina hukum Islam eueuh istilah tentara digaji. Perang teh semua orang yang mampu wajib. Maka setiap peserta teh makanya sekali berangkat cukup kepada tinggi
rata-rata lebihkan Khalid bin Walid kuring di perang Hunain sapoe beak 15 pedang. Kira-kira sapoe beak 15 pedang. Nah, musuh kesalahan berenang baku potong barang kan belum 4 ganti. Kadang-kadang ayah mawa budak, tukang mawa eta, mun di urang masih kan, tukang di bolong, tak itu, ingin dia mawa eta, ingin perang mainan, rusak itu ganti ganti, ya, memang itu memang budaya bahasa. Otomatis, lamun hayang panah boleh, hayang tumak boleh, berarti zaman bahasa. Besi enggak besi kan? Mau ayah nama. Untuk salama, ayah pedang cenah sebanding jeung pedang baheula. Negara naon pokoknya di sini. Kurang lebih harga nanti pun ayeuna sebanding jeung pedang baheula teh kurang lebih 50 juta. Ngetes pedang ke perang baheula. Pedang teh kudu diheumatkeun kana beureum onta sakaligus potong. Onta teh tebas kencang teh. Aya mah kalau kitu aya. Berarti geus mah aya pedang gitu baheula. Tapi anehna eta bahanna cenah di India tapi deuk kapal sejarah teu bisa mah. Lantaran ayahnya peninggalan petang pedang baheula ditutup di Turki, ditutup Mesir, ditutup temenan ayah di Ewan menyelidiki ya kan bahaya lah kalau itu orang itu. Namun ayah dia mah cacat teh cek pulang rabun ayam otokeun nah eta mah anger wajib ieu hukum baheula perang sabab perang penting langka jadi tetap hukum wajib tapi tetap wajib namun perang berat ya tapi penting tapi aya dua pemuda di Madinah umur 15 tahun dan 16 tahun dari kecil. Ketika berangkat Uhud mana dicekurang hargudang kare cuma singa lalu di nomor kesepi nanya orang nabi pacimu dan buat kurang nyusul dua. Bukan kan 15 tahun jadi 16 tahun berarti standar wajib orang 15 tahun. Paneri justru paneri. Nyokot kuda dan menggunakan nabung harga di bawah nyokot tadi cara poin jik ya. Mun bisa atau balik. Kekinung aja. Pokoknya gusti heula mun bisa mun tong. Ya itu mampu hardina pae di medan perang. Ya, semangat budak geritik di perang. Begitu beres perang Uhud, nusa orang buntung dina, nusa orang buntung suci. Budak, cekinungna alhamdulillah jang saksi. Ya. Begitu pengumuman perang minum deui. Ya Rasulullah can anggeus abdi jihad can bae. Nah, ningali kampanye proklaman mun zaman ayeuna mah promosi kumaha perang jihad di medan perang bahwa awe nu cemburu gitu pasti asa dengan desakan loba we pulang awe kapan masuk surga maka
Rasulullah, ya Rasulullah, hal alam nisa ijihad. Ya Rasulullah, kenapa jangan laki ngumpul sama abdi dia apa yang hayang hidup masuk ke medan perang ayat itu perbolehan jihad. Jadi Rasul laku, tapi jihadun la kita lagi jihad anu teu kudu gelut. Ya Rasulullah mahwa naon tah jihad anu teu perlu gelut al-hajj wal umrah. Jadi dia tapi kalau laki aya mah keur Allah. Haji jeung umrah teh nilaina sarua jeung jihad di jalan Allah taala. Kan ibadah haji mudah-mudahan mau ini. Amin. Amin. Lantaran sahur Allah wala ala du'afa teu wajib ka kaum du'afa sedangkan awe teh masuk kategori du'afa. Diwe teu wajib secara hukum tapi boleh saja gitu. Wala alal ladina idza ma tawallahu qul la ajidu ma amalukum fihi tawalau wa ayyarum taqidu minad dami hazana Allah yajidu ma yunfiqun. Aya seorang pemuda urang Ansor datang ka Kangjeng ngaranti abdi hayang hidup perang. Budak kene 17 tahun. Nabi apa dengan mana program memantap Gusti cekuran mah jam saling gitu. Saling baju ge teu boga komodel modal perang. Kudu beli kuda, beli bedog segala macam. Ya. Turunnya ayat wajib ke itu dalam arti nu sangsara teu wajib. Alhamdulillah sangsara. Jihad sangsara guys. Tapi si jelema tersebut teh wa tawalau wa ayunuhum tafidu minadan. Si budak tadi teh ngaleos ya Pak. Muncul di mana di mata sedih abdi betul bisa lupa. Muncul hazanan sedih. Mesti abdi betul diberi kesempatan Pak. Abdi betul boga. Orang rumah, abdi betul kabel di motor. Ya. Terus situasi kondisi. Ya ayyuhalladzina amanu idza laqitum fi'atan fasbir. Iman kan ya mereka jadi ketika harus jadi musuh maka kami kudu pancen kemenang cek sulama ngejat satunya bias menurut sesiku ngejat satu pancen kemenang. Ya benda Allah maka Nabi nyaurkeun salah sahiji anu termasuk murtad teh jelema anu kabur ti medan perang. Berpapangi lupa. Ya, illa mutahayyijan. Dia ya. Idza laqitumul ladina kafaru zafan fala tuwallu umul adbar. Mun man papangi jeung jelema kafir di medan perang kemudian campur teunang ngabalir kamu dicari ku Allah. Geus asup tempur na medan perang geus ditangkupkeun meunang pae. Pae atau
pengertian kumaha nu kieu teh. kecuali lamun jelema tersebut teh mundur ngejat keluar di medan perang teh pikeun menyusun strategi baru. Pikeun nyusun strategi. Misalkan kadesak kieu. Terdesak kurang pasti elek we cek kasar. Boleh kabur tapi untuk menyusun strategi baru. Dina hati pulang kabur meninggalkan agama. Tapi lamun mundur ngatur strategi ini. Nah, mundur ngacakan kula batur namahan atau mundur dalam arti pindah kalau mundur saja mungkin begitu bapak penduduk anu sanggup membantu menang strategi baru. Jadi pula kabur dalam arti meninggalkan kewajiban perang dan hasil atau kabur nanti seperti kejadian di dalam waktu perang di perjalanan manehna tobat jeung kelompok musuh cek sejarah ringkas nama berbanding 1 berbanding 10 dek ngalawan pasti baik dan ngalawan sih murtad cekcoknya harga minggu tulang tunggu teh kabur itu tuh lompatan dan macam cuma perang makin lah kabur langsung ke margan yang perlu kahirin Nabi ya Rasulullah abdi murtad langsung cerita kieu naon alasanna abdina teu siap perang dalam arti perjalanan biasa ya perjalanan biasa dipegat ku musuh lain perjalanan perang semua cek Nabi laisa minal birrika asli lantaran maneh datang kamu Kanjeng Nabi sedangkan kuring teh komandan perang kan gitu. Nah, tak kabur kita mah kita asup. Finalis kabeh. Terus di antaranya kejadian cara kurang memahami. Aya deui salah saurang eta mah orang Yahudi lah sebenarnya orang Yahudi. Orang Yahudi lain orang Ansor lain orang Muhajirin. Tapi geus masuk. Berbeda kan Nabi geus masuk Islam. Umur senang sejarah. Orang lagi karena 30 tahun. Berbeda, Abi teh hayang perang. Memang mesti persiap. Tapi bingung tinggalkan ini. Cek Nabi bilang, Iha jihad ngabelaan inu bapak geus kolot termasuk kita. Jadi ngabelaan inu bapak geus kolot eta jihad. Terus Nabi kemenang ngilu perang nu anyar panganten ya kamu majong kedua kemenang ngilu perang lamun boga pamajikan kerenang bulan halal kemenang ngilu perang lamun boga kuputan medoma sehari 2 hari pasti bakal lahir kamu kamu perhatikan boga baik reuneuh baik ngeueuh lamun eta teh bisa kita di antara kemenang ngilu perang lamun isu pagetok sigana panen majong kecuali bisa diamanatkan kecuali bisa diamanatkan
Temenang ngilu perang jelema anu keur nungguan punya kewajiban nungguan negeri. Berarti nu tadi teh nu kaasup teu ngilu perang tapi berdosa. Aya jelema kaum Nabi ya ketika berangkat rek perang Uhud. Di jalan nayos kieu sabanara urang kelobaan ieu jebran mati di perjalanan. Tapi teu ini kabeh. Urang melewati lembah, urang melewati bagian pahala. Yang nakuhum udur maneh nama terhalang ku udur. Nah, jadi lelaki-lelaki anu tadi halayan siap dek perangan terhalang boga ibu bapak, boga itu, boga ieu teu perang. Tapi hatena ini meunang ganjaran sarua jeung hidup. Ya, jadi tadi sebut ke sawareh mah duduk saja dan hidup sawareh mah hidup lah. Tapi kalau dijadikan masing-masing boga pahala, tapi kesarua memang masing-masing boga pahala. Panjang bu, teruskan kawan. Terus ada salah seorang datang ke kanjeng Nabi, ya Rasulullah, jitu ubalika alal hijrah wa taraktu abawaya bkia. Abdi datang aja ngadeus ka istri, rek hijrah. Dia waktu Nabi rek hijrah. Oh iya banyak perbandingan. Wa taraktu abawaya bkia, tapi abdi teh bebejar ka bapak teh kalaka cari buat. Nah ciri cek bapak abdi hari manjing bapak jeung saha mana itu. Nah gitu. Cek Nabi irji ilaiha fa'adhik huma kama abaitahu balik dewe jing tongil ujara tongil hijrah mongko deui perang. Mok maneh geus membuat bapak maneh jadi ceulik. Tak ayeuna balik usahakeun supaya ini bapak maneh jadi seribu. Jadi perbandingan kumaha bakti ka orang tua jeung kewajiban jihad itu sesuatu yang berhubungan. Dan tinggalin situasi yang kondisi. Ya Rasulullah, in qutitu fisabilillah akafarallahu khataya. Ya Rasulullah, mun abdi ngilu perang kemudian maut, apakah dosa abdi terkapar kabeh? Cek Rasul, lamun maneh in qutil tapi fisabilillah sabiron muktasiban mukbilan ghairu mudbirin. Mun maneh perangna bener karena Allah dengan sabar pasti perang kuris. Muktasiban tapi ikhtisan berarti tadi ya menang atau apa targetnya saya itu mukbilan ghairu mudbirin. Istilah mundur pokoknya saya perang baik atau menang sakit itu kakara kafallahu anka khotoyaka ila dain. Sakabeh dosa bisa tercover kecuali hutang. Adalika qala jibril kuring ge eta teh Jibril. Jadi baik di badan perang dosa sagede kumaha beak kau kecuali
Aya deui perbedaan laisa kitalin fisabilillah bari wal bahr. Teu sarua lamun perangna di darat jeung perangna di laut. Lamun perang di darat yukaffiru nuduk ibadai. Perang di darat beak dosa mumpai kecuali hutang. Lamun perang di tengah laut maut kabeh beak termasuk hutang dari habis. Itu perang di laut kamu jaga. Sakit itu banyak banyak pun. Sakit itu adalah lamanya dan kesimpulan perang teh fardu kifayah. Sanes fardu ain. Jadi fardu kifayah. Bahaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tiba hari buat kita ya. Jadi diwajibkan perang. Nah, pada di zaman Rasul pernah tengah ngomong senjata perang punya rumah panah. Nah, akhirnya seperti orang zaman wah hari perang jarak pedang mah. Nah, akhirnya orang perang teh kenapa masa supaya dina fisabilillah kita. Ari penggunaan senjata mah pertama teori. Jadi teori cara melaksanakan kewajiban. Karena otomatis sesuai situasi kondisi. Jadi sampai kalau contoh orang itu pedang R. Jadi silakan sesuaikan dengan musuh namanya. Sistem perang teh kumaha situasi kondisi jeung kumaha zaman. Eta dia. Lamun urang hayang targetna mencapai sesuai fisabilillah, maka disebut nanti disebut lillahi kalimatillah. Perang teh hanya untuk menjunjung tinggi supaya tegakna kalimat Allah. Man qatala walaisa fi illahi kalimatah falaisa fi sabilillah. Sahawae jangan perang bukan pikeun negahkeun agama Allah, maka teu bisa disebut baik di jalan Allah. Mosana perang kita bela negara tidak bisa. Terus terang, bela negara tidak termasuk bela, sebab negara bukan agama. Ada juga. Ada nggak perlu 345 misalnya. Ya. Bener. Akhirnya orang mati-matian supaya tegak Indonesia. Islam bukan. Gak bisa. Mungkin sebelum zaman baheula, mungkin baheula. Sebelum itu. Ya. Mungkin zaman di Ponorogo lah, memang 45 mungkin ditambah. Mungkin sabar mereka beralasan tidak mau dirusak agama dan budaya. Jadi balerana rata-rata belum pakai bendera. Mungkin sahib betul soal sahib mah, ya hukum sahib. Betul. Ayat istilah kan? Ayat sahib yang bisa makan. Jadi hanya bisa makan, bukan sahid hakiki bisa bela. Jadi maut sahidna tidak termasuk syuhada murni, tapi bisa saja mencapai sahid bisa makan. Pertama harus dikenali dengan segini situasi kondisi seperti apa itu target program. Nah, tapi walaupun di bulan memang banyak itu
kemudian dikatakan pahlawan, ya terserah urusan jelema. Ya, kita urusan jelema di pahlawan saja bangsa jadul perang itu pahlawan boleh saja. Bisa kan? Nah, jadi itu mah istilah jelema. Ieu mah kriteria pandangan Allah, lamun perang bukan tujuan negakeun agama, teu kaasup suhana. Jelas kan? Ya masalah di Indonesia sebenarnya untuk berlaku ketuhanan di dunia kita, tapi dina kenyataan anu daremo anu tawuran karena teh inisiatifnya emang jihad fisabilillah anu dicapkan lagi Allahu Akbar jeung la ilaha illallah cuma tadi ukur tawuran aja daremo tapi targetnya emang fisabilillah Bela naon? itu kan Bela naon bela? Ari sabil teh jalan. Sabil. Jalan. Ya, tapi urang mah sabil teh dari bencana hate. Hate saya sabil. Sabil teh hartina teh jalan. Ya, jadi jalur. Jadi seolah-olah perang itu harus mengikuti jalur. Aya aturan aya kedisiplinan jalur. Sabil. Ya. Lamun masalah nu tadi, masalah eta aya hukum bernegara atawa sebut lamun dina Quran sok diaromongkeun ku ajengan atiqullah wa atiqur rasul wa ulil amri minkum. Eta alasan pun taat ka Allah, taat ka Rasul dan taat pemerintah. Itu. Tapi dia teh ulil amri sebenarnya. Ulil amri teh orang yang bertanggung jawab kelanjutan urusan Allah dan Rasul. Itu ulul amri. Orang yang bertanggung jawab karena dipercaya untuk melanjutkan tugas-tugas di Allah di Rasul. Disebut ulul amri. Tah eta teh taat kadinya teh sarua jeung taat ka Allah jeung ka Rasul. Lamun diterjemahkeun urang ulul amri di urang di pengertian pemerintah, jelas. Berarti urang kudu taat ka beulana pemerintah. Waktu aja. Kudu taat. Pindah ke Jepang, kudu taat kan Jepang pemerintah. Tidak usah lagi yang menjajah pemerintah taat. Benar. Namun ulul amri ditaat orang yang menjabat dan berkuasa. Benar kan? Coba lamun aya datang dari Belanda di dia terus memproklamirkan dikuasai ke berarti ulul amri pemerintah. Berarti orang kuasa. Nah, lamun aya kasus di urang tentang dikata-katakan itu bisa jelas. Apakah si pendemo, si penjuang tersebut dek menegakkan Allah lain, dek menegakkan agama Allah lain, atau membela partai? Gila. Ya bisa sebut jalan apa? Ngabela bandera ieu, ngabela bandera. Bocok, bocok kabeh kana. Nanaon? Kan udah berana kok. Orang bilang ini harus semangat. Ingat ya. Nama yurid saetoro ayuki abaina kumur ada watawa bangga. Target setan itu bagaimana caranya ngadu domba ke barang kabeh. Daek diadu domba ke setan. Setan teh mana? Mina jinni wal insi, setan teh dua rupa, jelema jeung jin. Setiap jelema memprovokator perang itu setan. Ngajak si itu pasti si ajak sarua Allah Akbar setan dah itu. Jadi kan beda-beda itu kuning gitu.
Kagenting beungeut ajengan. Ngajak masyarakat, hayu urang anu sarekan si anu sarua apa-apa. Setan. Beratnya Bu. Naik dari masyarakat. Nah, jadi situasi perang harus disesuaikan. Perang fisik cek ayeuna keuningan. Betul. Naon? Susah kan? Lamun dek perang fisik susah. Maka perang nanti satu hal. Jadi kudu bisa perang dina tauhid. Lantaran ieu teh digambarkeun kunaon. Suatu saat umat kami bakal jadi bahan mainan. Kabikeun ka sahabat kaget main Gusti. Umat Islam hanya jadi mainan dan soal dipermainkan. Akasirun alkohol benar mungkin ke zaman baku ke zaman kadang nah saeutik ieu mah teh. Bala kasirun justru mayoritas muslim. Tapi kaget sahabat teh aneh urang jelema saeutik contohna 313 bisa kelekkeun salapan 700 orang. Mayoritas mungkin ada penyebabnya. Cekap itu naon wahan. Banyak nama banyaknya wahan teh hubun dunia sieun bae. Urang dibere 50.000 hubun dunia. Bere 5.000, 10.000 diabringkeun pasti ada. Kalau harga teryakin ke Allah. Jadi hati ya. Mau jadi hati sepuluh alhamdulillah. Islam kan. Dari kamu. Ya, teryakin pun Allah berkata. Nah, orang hukum pasti akan perbuatan. Ya, kurang. Tauhid, kurang tauhid. Kedua kasihan baik. Ada lagi anu kurang kasihan baik. Tapi ke ayah no daik sok abdi warian jagoan nanya nganggo lah ilmu bani. Atuh irah bae. Jadi eta penyebab. Kedua kurang sosial. Inti dinas sosial tersebut awas. Ya dinas strategi perang. Satu tauhid perang. Kedua strategi tauhid peditna jelema beunghar. Tapi jelema beunghar. Tanggo begini. Maka urusan syaratnya diminta saeutik naik kan buat anak-anak peduli. Tara aya nu beunghar itu haram geus urang. Oh kitu kan. Aya teh nu beunghar bela agama. Beri contohan ku baheula sahabat Abdurrahman. Abdurrahman. Aya nu hayang perang jeung poe pamerintah bedong pemerintah kieu. Butuh naon sok perang kurang di modal. Tapi maneh ulah sekali-kali tumpuk ka kafir. Ulah. Ngaharu tumpuk terus serah mah bae kita jadi-jadi. Ajengan kampanye, ngarukan jelema. Saha nu masaekeun pasantren ajengan. Sok, rek ngakur kuat. Masaekeun pemuda ajengan, lu kampanye. Sarua Allahu Akbar, sarua Quran, sarua Nabi, sarua dipaseakeun naon? Bandera demi duit. Ukur dunia. Moal tegak teh, pae moal bisa dunia. Moal.
hari kamu. Ayah jelema pertengkang ngomong segala macam bela Islam. Terojo oleh pejabat. Mau nares sekali lagi. Hari itu kamu lupuk nyemprot. Terojo lebih mati. Salah ada gitu. Ya. Baik, hari malam ya. Saya tahu lemah. Ele, nama itu bagian kau ke pasean. Siri tadi itu bagian mobil, cekcok segala macam. Padahal beres pulang ini. Yakin simpulin pada yakin bukan? Mau tinggalnya mau. Aduh Gusti. Coba pula mun ibu yakin tojo calon cuek we tampil dalam acara. Dan calon cari Calon bang. mau newak mau ngahukum apa aja pasti hukum. Bisa mau segala macam. Subuhan. Tak nahu. Nah beda aja kurang pun enggak coba. Ya. Man halafa fi malaisa fil yadihi bahwa minal kalimin. Catat. Saha jelema anu janji sanggup berbuat sesuatu di luar kemampuan, di luar kekuasaan, sak eta teh jelema pembohong besar. Saha jelema anu sanggup berbuat sesuatu janji bari nu dijanjikeun nanti tidak dalam kekuasaannya. Pada simpulin kekuasaan diberi lauk, bari teu gak berparu. Aya orang buat bro kan. Bisa kayak gua ini berlalu. Bahwa kayak rame kabila. Eta teh jenenge pokok. Kitu kan kalakuan calon. Kayak dibangun kurang mana duit, kayak lamun menang proyek. Jadi. Das. Hatiku kawe. Tapi bangga aneh jadi pahlawan. Kan ieu kasalah. Ieu lamun tadi teh 12 ke. Terusnya, no, 12. Dia sama orang. Jadi dua. Lain ke asuk jihad fisabilillah terserah main lagi lanjut. Beungeut aja ngan terserah beungeut aja. Lain kita. Dek tegakkeun agama lain. Aya menang partai. Coba pikir, simpulin we bokan. Oh, pikir ini jelas. Jelas ya? Netral we simpulin. Ini Prabowo, ini Jokowi. Diadukeun kabeh. Ini Prabowo. Ayeuna Prabowo jeung Jokowi ka hiji dan nama. Pikiran kan? Berembung kabeh. Se-Indonesia. Nah hiji manehna bisa angel, menikmati kenikmatan. Urang nu pasca dosa. Coba kita urang. Oh, kita. Coba pikiran, dengar panasnya. Serius kan? Cing kita tahu dah harus pengaruh. Ibu-ibu tuh bubari juga. Ya, maka si murid sebelum mikir jangan bicara agama sama akhir. Milik mah. Terus dunia kayak nomor kain mereka benar, ini wajar gitu mah gaduhnya kamu. Kamu nyebut agama. Dosanya gede. Nah, bahaya kalau nyebut kisah di jalan Allah. Mana? Ya, ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik kan? Tadi nyambung sama papasan impun tiba dalam di zaman ayeuna panggil ke usum mangitanya aya perang gitu mah. Dan anu jadi permasalahan teh ayeuna mah panggil jihad nafsi. Tapi aya kata jihad nafsi, tapi aya hawa nafsu eta. Nah,
anu kata anu kumaha anu kedah merangan hawa nafsu teh kan kita nawana hawa nafsu teh kan aya positif negatif begitu. Terus upami perangan pastinya enggak aya nu eweh ngedenya ngali perangan mah ternyata kumaha upami hawa nafsu teh eleh we kitu lah. Itu teh aya sama sakali tah itu mah. Waktu balik di perang Hunain, ya perang Hunain. Jadi sangat payah perang kali itu. Ibu para sahabat lantaran bisa disebutkan hampir elek total. Jadi Nabi dia menurut strategi. Perang teh temenang teu elek harita. Yang karasa kepala sahabat rugi besar temenang kata rapasan temenang gunima senjata sadar luka lorok. Cek Nabi teh roja'na min jihadil asgor ila jihadil akbar. Urang geus balik tina jihad leutik, urang menuju kana jihad leuwih gede. Kapan keur bos? Nubi lo bae geus ribu kieu. Komo ke? Namun ya Rasulullah teh perang di wana deui. Cek Nabi hada jihadun nafsa, tamerangan awak. Jadi nafsah dirinya teh merangan awak. Ya, merangan tapi urang mah disebutkan merangan nafsu. Jelas. Merangan nafsu. Nu disebut kotala secara umum sok dihartian membunuh dalam manggil Napoleon wa may yaqtul mu'minan. Aya man qatala mu'minan. Jadi qatala teh sok dihartian membunuh. Tapi arti anu sabenar nama menundukkan. Jadi menundukkan nu dianggap musuh sesuai dengan target. Ya, target anak perang tekan kieu. Kanji orang teh kudu Islam. Lamun teu Islam tetap tunduk karena hukum Islam. Hanya itu. Walaupun tidak Islam boleh asal tunduk karena hukum Islam. Aya pengecualian disebut jizyah atau pajak. Bisa tuh di negara geus urang mau Islam, nek anu Yahudi atau anu boleh, tapi hukum yang berjalan hanya Islam. Sarua jinah dicambuk sarua. Walaupun geus teu benar, mah hanya sakral we lah gitu ibadah. Lamun nu dua teu dipilih bae. Itu nya targetna teh. Berarti menundukkan. Nu disebut jihadun nafsah teh nundukkeun awak sorangan gitu. Ka mana tundukna teh? Ya, kan tilu. Aya bodog, aya syahwat, aya akal. Ya jelas. Quran atau teh hidayah Quran agama eta teh disimpan dina akal. Dan la'alakum yatafakkarun. Liulil albab hanya berlaku yang punya otak, liulil absar hanya berlaku yang punya pandangan di mas otaknya. Jadi hanya Quran akan berguna teh keur kitu. Anu aja. Nah, berarti maksudna jihadun nafsa teh supaya syahwat urang jeung godog urang teh tunduk kana. Harus diposisikan akal teh jadi komando posisi. Itu maksudnya jihad teh. Sedangkan nu disebut nafsu istilahna berhasil atau tidak. Lamun baru tidak pernah ada yang tunduk dari eta teh kana akal, ya. Umum tunduklah maka akal teh berfungsi hirup teh tidak menggunakan akal pikiran. Disebutna nafsu amarah atau ahmak. Awak kurang teh mampu tanpa kendali. Itu disebut nafsu amarah.
awak naon amarah sebenarnya. Jadi amarah teh tidak terkendali. Urang mah sabihardian ngamuk ya. Lamun sebagian terkendali nanti hanya syahwat unggul atau godok unggul disebut nafsu lawamah. Atau kalau disebut nafsu lamawah teh kadang-kadang bager, kadang-kadang teu bager. Lamun geus terkendali penuh, awak urang teh di bawah komando akal beragama kan ada hidayah tauhid disebut nafsu mutmainnah. Tah nafsu anggar kan nafsu tadi teh. Jadi weh digerak ku Allah ya ayyuhan nafsul mutmainnah. Digerak ku Allah irji'i ila rabbik. Jadi tunduk berarti jihadun nafsa teh harus bisa menundukkan tadi. Nu kumaha sakwat nu mata global. Ya. Beda. Lamun sakwat teh mun diibarat mah mungkin bisa mudah-mudahan. Contohna bersifat politik atawa ampere atawa watt. Bisa tuh ngabayangkeun lamun gogok voltase. Bisa teh sabaraha kieu sabaraha watt 450 watt. Sabaraha voltase 120 110. Tapi coba 450 watt dibere voltase saya. Mun voltasena 120 ku ibu dicetung sisir listrik teh kasetrum napol hese dicegat lantaran lebih lamun 220 dicagar mental orang seperti dibarangkeun atau tersenak keson mental secara umum. Lamun di atas itu minimal 700 voltase koma mencapai 5.000 voltase itu anu di jalan manteng 3.000 voltase. Lamun dina utang hamla gede sutet itu 5.000 atau 7.000 voltase. Hak antar nu itu tutung berdak langsung. Tak eta voltase. Jadi sakwat teh volume lamun contoh lain mah kieu aya kulumung sakin ngocor pino yang sakwat kan geus sampai tak eta teh volume tapi lamun ana sadaya kulumung nama sadaya kitu tapi ngocor tali disebut voltase tekanan voltase. Dan ayah paribasa darah tinggi, anggar tinggi masa itu terjadi 10 meter, anggar itu, nanti tekan, tidak disebut darah tinggi, si gede cepat, nanti jadi dia panas karena awal. Nah, lamun darah rendah, nggak tahun anggar kiri, voltase gitu. Maka disebut bapak rinokok darah tinggi mah kagak tinggal teh anggar sarua aja urang. Tah kitu volume nama anggar jumlah nama ngan tekanan geus sarua. Tah di teh kieu meureunna sahwat urang teh secara umum mah sarua ngan bodong geus sarua. Jelema nu gede amak sakit. Jelema nu jarang amak bisa jadi sarua-sarua. Jadinya dia voltase. Tak eta teh kudu tunduk kana kan. Maka lamun bisa sebelum dihadap nafsa teh perangi lah, kendalikan lah supaya ulah hirup tadi kendalikan ku
nafsu jeung godok itu berbangun. Pak, lamun di zaman orang karena modernnya terus senjata anu dipakai perang teh model virus atau wabah eta kumaha? Dina perang teh aya hukum etika. Ya, hukum etika gitu. Atau baca urang mah untuk zamanna mah undang-undang perang. Lamun Nabi mah disebutna teh hukum etika. Nabi pernah tidak boleh membunuh wanita, tidak boleh membunuh anak-anak, tidak boleh merusak pertanian, tidak boleh merusak perdagangan, tidak boleh merusak industri, tidak boleh merusak bangunan, kecuali dibutuhkan hanya sebatas strategi. Jangan terbunuh yang tidak terlibat. Jelas? Jelas kan? Aya nu perang Malaya jeung Vietnam, virus naka urang, buku batak tidak boleh pakai virus. Nah, sabarma tidak undang-undang perang. Disebutkan cek ahli lamun perang kurang, perang jihad fisabilillah. Urang teh perang. Misalkan ngelawan pasang raga contoh. Ngelawan pasang. Anggap itu musuh dari kurang sekali. Tapi membunuh kurang Cirebon yang tidak terlibat. Termasuk keluar tina jalur fisabilillah. Jadi geus teu bisa disebut fisabilillah. Tah, urang di etika moal perang jeung kafir, dan gunakeun senjata kimia atau virus orang lain baik tidak memenuhi syarat disebut fisabilillah. Ya mau orang perang kudu objektif. Bisa jelas? Dan agama bisa disebutkan nu kitu teh kategori haram. Mun perang ngagunakeun berakibat betul buah dosa. Aya ibu paling bisa dengar. Bapak menanya salah sahiji anu pasti paeh di jalan Allah disamakan teh nyaeta mautun atawa matun. Jelema paeh utaun. Saena taun usum taun. Ramu di paeh deh. Jadi kieu nya ayat kejadian baheula apa negara Irak ya. Baheula mau disebut nanti Kufah. Baheula dinasti Abbasiyah dunia teh aman. Teknologi teh maju pertanian di daerah Irak Abbasiyah. Dinasti Abbasiyah. Maka jelema-jelemakeun balik sarangan. Diserbu ku urang Mongol. Urang Mongol, pantai Mongol. Kita mengalah calon Mongol. Urang Mongolia. Tah di Irak teh rek awewe, rek lalaki rata-rata baru dayun betul. Kandut begitu datang musuh teu bisa perang kabeh beak. Nah, walaupun Islam nggak salah, maka Nabi teresepeun ka jelema nu budayun betul. Betul awewe. Awewe boleh ngaden. Tapi lamun jan paling mah halus tambah. Lantaran perang teh esen dulu teh. Boro-boro perang kangungsi jadi ngomong nanti halan. Partisipasi. Tak identikna we jelema teh harus siap perang. Nah, aya we ceuk naon.
sahwa li kitalin fisabilillah bahwa kama kon pertama saha jelema anu latihan mana kan lain perang karek latihan nih latihan jauh perang hayang jago perang mulai nama berjago nembak sarwa ganyara jeung jelema anu pernah terjun ka medan perang. Tah dasar hadis eta sahaja berlatih berkuda ya, berlatih lumba kuda encan perang mah agian teh bisa perang siap lumba kuda mau benar dicatat itu pun termasuk fisabilillah lamun baik kelatihan masuk baik di jalan Allah. Bahwa hadis itu misalnya begitu baheula mah di pasar teh diajarkeun perang di antara teh diajar silat. Nama belum jadi hadir nama salah lu dianggap musuh tetangga sampai jago dulu tetangga dia nggak musuh nah jadi ada ini tuh karena nih yang itu dari ke awe lu latihan mojahi latihan menanggung panah ya selalu memelihara kerampingan tubuh. Menang berapa? Kanji, salaki kan kecewa. Kedua, lamun dek perang siap lompat. Mau menolak ada paneling. Jadi Muslim teh harus kapan saja siap perang sabenerna nama lantaran dicontohkan peristiwa di Irak ya gara-gara itu jadi weh Abu Muhammad macam itu namanya anu menikmat kiri perang fisabilillah di jalan Allah ke jalur alternatif namun hayang kasih itulah sabarama Allah tidak rugi karena Allah dari perang Allah tanya mun hayang mudah asup ka surga diciptakan dan bu, tapi kurang rata-rata ditolak. Nah, mudah-mudahan kayaknya kayak gini masih banyak mudah-mudahan mulai perang menurun. Yalah Allah yang maha tinggi, maha besar, atau maha bijaksana dan segala macam serba mahanya Allah hidupnya. Dek ridho, rek ridho, dunia itu geus aya program. Dunia teh geus aya program, ya. Jadi kurang teh masuk bagian akhir. Ingat bu, bagian akhir. Suatu saat model ayeuna aja. Tapi sebenarnya apa? Ayeuna kan ayat corona. Jelema salieun. Suatu saat Allah akan menebar virus jelema iman moal bisa nolak. Malah kafir salah. Suatu saat Allah bakal menebar virus jelema kabeh nu iman pokoknya mah Islam pasti baik. Disebutkeun teh rihun min Yaman akan keluar angin di daerah Yaman. Ayeuna mah kan di Wuhan lain di Yaman. Lamun di Yaman berada di mana? Nah, bakal keluar angin di daerah Yaman. Bakal menebar ka sakabeh dunya. Lamun aya di antara jelema iman luput ka jero gunung sekalipun Nabi bakal asup angin bentukkeun dari iman. Berarti suatu saat akan datang virus anu membunuh sakabeh dunya. Mending kita mending ayeuna. Dan lama. Jadi bakal tempurnya akhir zaman, memang jadi jelas sama ini program pulang dari dinas situasi sekiannya termasuk program Allah. Nah, yang penting berdeal. Ulah jangan coba-coba menolak takdir Allah, terima. Ya, sahaja lama betul itu karena takdir dari Allah, jadi Allah tulislah kalau segininya kan itu. Hadisnya gini, malam yarbo di kodati wa kodani. Walam yaskur ibalai walam yaskur lin nakmah. Pala takut
wala alal almi wa tamis roban siwaya. Sahabat diantara marane teu ridho teu narima kana kodok kodal tikuring sawan. Teu sabar narima balai ujian tikuring. Teu bersyukur diberenina tikuring. Wayahna tong aya di jero luhur minyak tikuring, tong aya hanapeun langit tikuring. Keluar lagi siangan pangeran saya tikuring. Jadi intinya naon kodok kodar Allah terima bisa ulah itu mungkin yang sebenarnya. Mudah-mudahan kurang termasuk ya. Ayo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.